Lumayan ya euy duh. Order teh laris manis lah. Mugan we aya keur nambahan yang meuli kebon tanah Haji Somad lah. Tuh rarasaan mah peuting ieu ge bakal aya deui semah. Keun we kumpulkeun ku Abah. Sampurasun, Bah. Ampes. Ieu Bah, Kumaha kumaha? Babang urang ieu kikian bae teuing kunaon ieu geus lila itu Bah. Ieu mah anu heureuy euy, sarekeun lah. Geus sokeun ku Abah di gawean nu kieu mah. Tapi duit mah mawa lain. Mawa Bah keur meuli ududeun malah. Siapkeun keun ku Abah cing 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 cing. Aduh. Ah, naon yang bahaya euy, ulah-ulah diantep. Tuh lah, bukti tah wah, wah deuleu. Santet meureun nya Bah. Santet. Aya centongan naon-naon atuh nu kieu dibawaan deui. Oh, ieu euy. Anjir aya HP sagala euy. Android bin Bah HP na. Abah HP mah cicing atuh ieu mah. Tuh, kacamata segala rupa. Aneh ayeuna mah zaman ayeuna mah euy. Ngaranna santet teh. Ieu power bank yang mana bae lah, power bank mah. Lumayan lah. Oh, motor mah Bah, motor di jero beuteungna. Aya sugan cing. Sendok tah lah kok. Ah, aing mah cing urang japen. Cing cangkeling manuk cingkleng cindetan plus ka kolong bapa satar buleneng. Parasia. Hura. Hura. Lah mang jero na teh anu kieuan. Anu kitu nya. Sakalahan teu palu, centong, sendok. Tah aya power bank ieu mah keur urang ieu mah. Aya HP keur kuring nya wayahna nya. Da kuring nu barana ge paling si ieu mere udud hungkul ya kacamata ieu lumayan lah. Nya geus geura balik ayeuna nya. Ubarna ieu jang ngadangukeun. Tai kotok we colekeun kana irung saeutik. Ngarah jurig teu asup deui. Nya keun we ulah waka dielap lah. Si tai kotok eta teh sampai erek sare mah. Nya heeh sok juk kaditu lah. Ieu nu kitu na keun jang abah lah butuh abah nu kieu lah. Juk. Bah, nuhun lah Bah. Nya telepon aja enggak ada. Eh, heeh. Aing mah. Nya atur naon lah. Keun lumayan. Ampes, eh. Nambahan nulis sawah lah. Bae lah, gas lah.